Kecamatan Bale Endah, Dayeh Kolo, Turta Bojong, Soang, Kabupaten Bandung, KKM CAH Tinalimpas, Nawalungan, Citarumpo, Jumaah, Isuk-Isuk. CAH nge-emang rebu, rebu imah warga timitisa meter tepika 2 meter. Warga Oge paksa narumpak parahu, bikin mentasan CAH anu ngeem sangkan bisa ngalakonan kagian Datanana, di salu imah. hujan Gedeukaan Dapan di Kabupaten Bandung Saprak Poe Kemis Pasesorewallukukaken Caai Walungan Citarum limpmpaturtemang bu Iima warga di Kecamatan Balleenda, Dayekolot Katut Bojongsoang Kabupaten Bandung Poe Jumaah Iuk- Iuk. Caah Tina limpmpana Walungan Citarum mimitingemangbu I poi Kemis Wacipeting basa warga Kermejehna Tibra. Balukana warga Reu tekebat Nyalamamet Kediri Jengharta Bandana. c umang 2005 warga T beda-beda tim mimiti 1 meter tepika 2 meter warga nusu ngalakonan kegiatan na di saluran Imahnakapaksa Tarrumppak paraahu sangkan bisa mentasan caah cek salah seorang warga Ahmad hiasan Cages karandapan saprak kue Senen nuges Kaliwat tapi ca Pangereena karandapan untuk ...poi Jumaah Mangkukna. Diri nangimbohan warga Rianu masih cari cing di Imahna, lantaran cai anu ngeum Imahna kacida gedena. Sembilan malam ya? Iya. Ini, ini dari hari dari hari Senin udah banjir, masih kecil gitu. Ini paling gede berarti ya? Ini paling gede. Ini di rumah Bapak sendiri ketinggian air berapa sih Pak? Di rumah 2 meter. 2 meter ya? Iya, nyampe. sempet ngelakuin evakuasi nggak Pak? Evakuasi baru sekarang, malam Oh, kedepangin noport Caah Balar Limpasna Wallongan Citarum Meh sa Banta Nakaraandapan. warga di tilu Kecamatan Miharep Pamarentah Dae Darya Ngungkulan Pasalan Caa sangkan Temaang wa Yang Harrepan Caa. Rezita Prasaja Bandung TV.